Sobat semua, hari ini saya berada di Desa Kanekes, Kecamatan Leuwi Damar, Kabupaten Lebak, Banten. Jadi hari ini adalah merupakan kegiatan seba, di mana masyarakat Kanekes menuju ke Kabupaten Lebak untuk melakukan seba ke kantor bupati atau ke pendopo bupati. Kemudian nanti besok harinya akan dilanjutkan menuju ke kantor gubernur Provinsi Banten. Bagaimana prosesnya? Ikuti terus, jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan bunyikan loncengnya agar mendapatkan pemberitahuan saat ada video baru yang muncul. Selamat menonton. Seba merupakan sebuah tradisi adat yang harus dilakukan setiap tahun oleh warga masyarakat adat Baduy sebagai wujud nyata tanda kesetiaan dan ketaatan kepada leluhur dan juga pemerintah, di mana pelaksanaan seba sendiri dimulai dari pimpinan yang terkecil yaitu camat, kemudian menuju ke kabupaten untuk menghadap Bapak Gede dan Ibu Gede. Setelah itu seba dilaksanakan di kantor gubernur. Seba sendiri dapat diartikan sebagai kunjungan resmi yang merupakan peristiwa dalam rangkaian adat masyarakat Baduy yang dilakukan setelah melaksanakan kawalu dan ngalaksa. Waktu pelaksanaan upacara seba telah diperhitungkan secara matang dan disepakati oleh para jaro, kemudian disepakati juga oleh warga masyarakat Baduy, baik masyarakat Baduy dalam maupun masyarakat Baduy luar. Rute perjalanan dari Desa Kanekes menuju ke kantor kecamatan Leuwi Damar dilanjutkan menuju ke kantor Bupati Kabupaten Lebak dan puncaknya berakhir di kantor Gubernur Banten yang sekarang menjadi Gedung Negara Provinsi Banten. Pada umumnya, setiap upacara seba melibatkan Jaro 7 sebagai perwakilan masyarakat adat Baduy, kemudian Jaro warga sebagai utusan khusus Puun, dan Jaro pamarentah merupakan kepala desa Kanekes sebagai pelaksana upacara seba. Selain itu, para dangka, pemangku adat, tokoh masyarakat, kokolot desa, serta kaum muda sebagai generasi penerus, di mana mereka yang akan meneruskan upacara seba di masa yang akan datang. Bawaan anu beda babawaanan mah, tapi jelema mah orang tengah batasi saya baletik kudu sakitu sebagai kudu sakitu itu sebenarnya mah Eta jadi bedana naon eta? bedana sebagai gede yang saya baletik eta kami kan dia boga patokan setahun saya gede katahun saya baletik gitu jeung kitu terusnya Jadi heula tahun. nggak tahun namun perbedaan anak ti awal di dia keneh
di dia ge aya nu kudu ka dieu seba leutik seba gede ka dieu gitu kan. Di ditu karitualanana kami kan di dia aya sebutkeun lamun seba gede berarti kan kudu mawa hihid pangarih dulang hasepan. Aya seba leutik mah henteu. Terus di dituna kami lamun seba gede mah eta sok aya acara di museum. Seba gede. Heeh, mun seba leutik mah hade bae tapi ente penting amat. Lamun seba gede mah kudu bae. Ke museum teh ya. Ka Banten Lama. Kudu aya acara di museum. Heeh, kudu aya acara. Itu bener nama. Jadi lain masalah cauna loba. Halusna loba lah. Jadi patokanana kami heuleut satahun. Nek gede, nek leutik bawa nama. Gitu, nek loba nek leutik jelema nama. Kan patokanana kami. Terus loba nu nanya deui ya lo. Ai seba eta. Kumaha eta? Naon pihartieunana? Makna ya makna seba eta kami eta sarua dengan larina katitipan. Soalnya titipan eta sama mah aya urang berarti aya batur heula. Ti heubeulna. Teu kudu dicaritakeun baritu-baritu eta. Ngaranna jelema nuturkeun anu heula, berarti meureun tah di ditu teh aya naon anu baheula dititipkeun misalkan kudu ditoong. Gitu. Nu jelas mah gitu kami mah sanajan kumaha bae mun disikatna mah aya nu ditoong ka ditu. Gitu. Jadi intinya nama poin penting nama orang noong sesuatu. Sesuatu. Ngalaksanakeun titipan amanah gitu. Soalnya kieu nya lamun kami misalkan hanya ulin ka ditu hanya rame-rame aya misalkan dan ngaranna agenda ulin setahun sekali kami mal kudu di waktuan bulan ayeuna. Sama nek iraha bae. Nek iraha bae ge hade, tapi ayeuna namanya kami eta. Misalkan kami mundur bulan, nuturkeun bae kami mah purna bulan Sapar kudu tanggal sekian kurang lebihna gitu. Jadi nu eta kurang tinggal mikiran gitu. Lamun ku hayang ulin eta mah panen gitu misalkan panen raya ulin ka ditu berarti mal kudu waktu poe-poena jeung tanggal-tanggal bulan. Itu bae eta mah nu dipikirkeun artina mah gitu. Jadi Ari ayeuna nu ayeuna kaitungna sabaletik. Kehalangan 2 tahun berarti ini. Setahun. Itu maksudnya kehalangan 2 tahun ku paregreg ku balai. Terus bae dilaksanakeun. Seba mah terus bae. Ya eta mah kami mah masih ngan 15-an kayak gitu. Seba gede mah seba gede bae. Masih ngan tiluan kayak gitu. Giliran seba gede mah seba gede bae acarana gitu. Jadi ente seba gede eta kula bajelemana gitu. Ku bawaanana. Aku bawaanana henteu eta. Jadi seba gede mah nek cenah eta ge nek ngan opatan misalkan. Saya galiran seba gede mah seba gede bae. Gitu kayak kami. Makna upacara seba di balik rangkaian ritualnya yang masih setia dipertahankan oleh masyarakat Baduy adalah merupakan penegasan bahwa masyarakat adat Baduy merupakan masyarakat petapa. Sementara makna dari hasil bumi atau hasil pertanian yang mereka bawa untuk Bapak Gede atau Ibu Gede adalah penegasan bahwa hingga saat ini masyarakat Baduy adalah merupakan masyarakat petani yang sekaligus juga menegaskan bahwa kehidupan mereka teramat sangat tergantung pada kondisi alam. Kondisi alam akan berubah dan berpengaruh secara langsung terhadap pertanian yang mereka usahakan untuk menjaga lingkungan alam agar tidak rusak. Maka pada amanat pun yang disampaikan kepada pemerintah kabupaten maupun provinsi Banten, yaitu agar bersama-sama dengan masyarakat Baduy menjaga kelestarian alam.
Agung sumping kabar olot anu ti Baduy bagja pisan sakedap pasekda. Bismillahirrohmanirrohim. Pun sapun kasang rumuhun nadawidi ka Gusti nu Maha Suci. Mipit amit bubuka lawang saketeng nitiwanci nu mustari ninggang mangsa nu utama ayeuna geus kerandapan kiwari rek dikawitan seba gede tahun 2022 sejak dikawitan. Atur no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pun tabepun pasekda miwah jajaran hormateun simkuring. Leuwih ti heula kami minta pangampunan kalayan sejak bewara ka Bapa. Rehna dina poe ieu dina waktu ieu urang kadatangan dulur ti Kanekes anu lobana 158 urang. Nu maksudna sejak ngalaksanakeun tali paranti kolot baheula nyaeta sebah ka ibu gede. Kukituna mugia Bapa bisa narima dulur-dulur ti Kanekes kalayan dina waktuna bisa ngalaksanakeun sebah anu dimaksud. Sakitu nu kapihatur hatur nuhun sampurasun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes bagia kadulur-dulur kami nu ti Kanekes anu jauh di Jugjug anggang di Teang. Alhamdulillah kiwari geus anjok nepi ka Gedung Negara. Ya, kalayan mawa maksud mupusti tali paranti ngalaksanakeun kabiasan ada santan bisa rineh ngalaksanakeun seba dina waktuna ke Gunung Luhur ningali awan ke Kampung Cibiu nyandak pesenan koja. Ayo dulur urang gerakan asup ke pendopo kangge persiapan seba. Mangga ayo mangga kalebet. Kami persilakan kepada peserta Seba Baduy untuk beristirahat bertempat di pendopo Kabupaten Lebak. Ketentuan adat Baduy sangat ketat dalam menjaga dan memelihara kelestarian lingkungan mereka. Sistem perladangan berpindah sangat tergantung pada keberadaan dan kelestarian hutan yang berada di wilayah Baduy. Dengan demikian, hutan memegang peranan penting dalam hubungan antara masyarakat Baduy dengan lingkungan sekitarnya. Keberadaan mereka menurut sejarah dan kepercayaan adalah dalam rangka menjaga hutan dan mata air Sungai Ciujung yang menjadi sungai utama pada zaman Kerajaan Sunda Pajajaran. Suasana di pendopo Kabupaten Lebak sambil beristirahat masyarakat Baduy di pendopo ini sambil menunggu waktu pelaksanaan acara Seba, acara inti Seba. Belakang. Tetel bang lorong kesan-kesan acan.
nyambung sahur numpang sablak di Cikerancang rarakan tetegelan cara bunuh dadang kadawalan eta duduk sahur numpang raratan kacara kapangagung ieu bae basa tempat untuk cuk galur mapai tapak ngadongdon perut lalakon nitian tali parati nu biari mapaeran karabat tapak buang tua nu baheula jeung jasa tor sebak sebalotik nya kacara kapangagung tutung namanya kalimpahan ku sisir minyak pada ageng kalimpahan ku sisir minyak kadukujang kalimpahan ku sisir minyak parahyang kalimpahan ku dangka sirah dayeuh kalimpahan ku dangka inggung kalimpahan ku dangka padawaras kalimpahan ku dangka garuka kalimpahan ku dangka sinang nyair kalimpahan ku dangka sangyang asuh kalimpahan ku dangka cipati kalimpahan ku dangka carungan kalimpahan ku dangka panunggulan kalimpahan ku tangtu 307 nuk tutup bulan tutup tahun seren bulan curun tahun nutupan bulan ketiga nuk nangkalkan bulan sapar juga bisa aya sesokot si barang radam sesoredan merang atolna eta hayang minta pangmuhmelankeun hayang minta pangbantulankeun hayang minta pangjagakeun hayang minta pangraksakeun bisa anu tigieun nambeukeun hang pataka kajujuranana karahayuanana kaberkahanana keberakatanana urip langgengna Jakarta ta pahit takingna pahangna wana anggang babayna hejo lalakon panjang cecerna katur ku tahunna katur ku baturna katur ku si bang hartuaran mai si barang pasini menangan si barang bicara tajam si barang depan kunggurungan tangtu 307 hang ban masih bentar keneh bae kacara kapangagung dan tanjung bebas santamanya setor seba ta seba leutik bisi tabana ka kaboberat kolot kunggurungan tatutul lantarannya bisi anu ngarungkupna ngagaleng alepena mida kempikna ti timurna ti baratna ti kalerna ti kidulna ti tengah galeng desana mun ti desa Karang Cembongna ti desa Sobangna ti desa Karang Nunggalna ti desa Cibungon Cimot na katina ge hayang minta pangrintihkeun hayang minta pangrapihkeun hayang minta pangrepehkeun hayang minta pangremekeun supaya bisa mun hujan siling tayungan mun laur silih itu kan mun belabuh silih hudangkeun poekeun silih oboran hang sa bongkok sa lompang sa idak sa sebotok sabobok sapehenan hang silih asah silih asuh besi luruna hang beta panghandapkeun mandap hang beta padakeun sangkan sapuk raut rintih rapi sareh badame basa mupakat eta sakitu kacara kapangagung keneh bae aya keneh bae bisa ruhun lantaran ieu bae kabobarat tangtu 307 ta bisi eta bae nya bisi aya gunung kalburna lebak karuksa lantaran aya rarangan di darat rarangan di cair rarangan di darat nya rupana gunung bisa katok-tok arena bisa katilas kayuna bisa ka sumber batuna bisa ka tukar cadasna rarangan di lebak rupana ranca atau menang di Garut nya atau menang di Galuku atau menang di Bedah nya rarangan di cair rupana leuwih nya atau menang di Godohan atau menang di Komohan atau menang di Camahan atau menang di Cemeran eta minta pangjagakeun eta pangraksakeun hayang minta pangnertibkeun hayang minta kajujuranana minta karahayuanana hayang minta keberkahanana minta kaselamatanana kitu meresakaken cara kapangagung eta sakitu keneh bae aya keneh bae bisa urang di lantaran ieu bae kami ge batur kami sebagai 160 nah hangga tangka atu cutunukan disusumpingan tangtungan di boyon di Jung Jalajat Jakarta hurung tangtung hebar cahaya alus pikiran cak pamilina aya keberkahanana aya kaselamatanana sakitu kacara kapangagung keneh bae bisa urang di lantaran ieu batur kami sakitu tambisin namating satengah namanya teu tingking henteu bawa setor sebata teu sengat ukur nya kana ku paribasa cik warga tamang ukur nyuhun hulung manggul tak kemit keleh sabuk keleh sakeke bol kulit botong sebelum curug bengkung cingir kaling kaleke kurang kadaya kitu geja aya pangiring lisan satuna ngaget setengah nama setengah daya ciri buktina tanda rupana dari sifatna tegas dengan ukur tegaknya teu katitian teu katepian teu kapapae teu katilat karabat kolot nu baheula titipan nu ngarereang kitu geja aya pangiring lisan sakitu tangtu teu saupama nya berak aya taman nya berak aya ti kabodohan berak aya telepon saur sana sabuku sebelah sakecap tar laksa salambar bingki salonjor babawanana sarendepna sambu sabuleuna mensangut tata sakureun ngeunteur catur sabuku bota kemen mun angkaning sacai sabah sawahangan sampai bersaburan sajolang satampian sabab pangkonan hang tarma karum karagumun agama si kanang jala tamat ojok patonana tak sepot jungdunana bae papas sapamadangan ojok jungdunana batu 10 hang kapare batu salawe hang kapare hang kaparut kapalulukan kabar kapalarkan eta sakitu kacara kapangagung keneh bae nyanya batur kami 160 na bisi ayang moting moekna ngisinganana ngihanana ngagolohan ngomohan ngotoran nyobrokanana nyamahannya meran eta kami ndek nyapu ku saur sabuku nyara ku sablak sakecap bisa eta bersih pangagungna bersih kaagungna pangujungna bersih kunjunganna bersih hiji bersih kabeh
hayang meta agung palanuna kaluhur sa ujung rambut kahanap sa sifat tampal kagiring saruhun tidak sifat wangananta meta agung palanuna besamang panang pangapurana meta teres na tilah adalah kabatin tidunya amanegarat eta sakitu kacara kapangagung keneh bae kami kena terus tegas ngalan dalam kalisanaan ge teu nyaho kitu teu nyaho lain tegas nyaho kuna kumbari bahas amun saur tamah nyangan ukur tampal ukur lamun lemek tampa tetek musablak tambah lama tambah omong tanggal untong tanggal nutin kaliutkeun meco talakon melindes karabat munghaleuteus salah siwahna tuan kurang nanti lantaran eta bae ngatan mun awaning panon tamangan ukur dharma dalo mun cali dharma gaib dange mun irung damangan mangga mun sungut dalem bak imut bundongan dharma cokot mun cukup sambung lumaku mun awak salumbomba gedak dharma wang tarima marat tulisan kolot sakitu kacara kapanggung eta serah kacara kapanggung cukup kan kirang langkung nama nu teu dihapunten bae ka para pangagung ngaranna ge urang lembur mun saukur bau lisung aya urang lembur. Oh, Bob, blessing ka, Bob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Anku pribados dihormat di Kementerian Pariwisata, dari Pak Kapolres, Pak Dandim, juga dari Cakra, dari Lapur, juga Pak Pari dan anggota DPRD Kabupaten Lebak. Alhamdulillah ini ada Pak Wakil, 2 wakil hadir, Pak Ucu dan Pak Jun, juga anggota Pak Gaus yang saya hormati, juga Pak Sekda, pada Kepala Dinas Badan Kantor dan Pemerintah Kabupaten Lebak, juga alhamdulillah ada Dekan Unpad, Seba, pula wakilan pemerintah daerah Kabupaten Lebak, Katampi, Seba di Lulu Bulan di Baduy, Katampi Sebana. Ya, alhamdulillah kurang terkumpul di pendopo Kabupaten Lebak. Tadi parantos nyampaikan tentang bahasa Seba, kula oke akhirnya nyampaikan alhamdulillah Sebana Katampi, bupati, wakil bupati, Forkopimda sedayananya. Nah salah dengan kita, kula ge hatur nuhun ka masyarakat Baduy sadayana nu parantos ngajakna naeun anu parantos dititipkeun ku karuhun-karuhun urang Baduy.